Pak Resa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Aan Hanafi. Allah subhanahu wa ta'ala ngalaksanakeun Isra Mi'raj dari Masjidil Haram, Makan sebagian hartanya. Penceramah Bapak Kiai Haji Aan Hanafi, beliau sudah hadir. Mudah-mudahan kita semua bisa memetik hikmah juga pelajaran yang nanti akan beliau sampaikan. Kita sekalian bisa menyimak apa yang nanti beliau sampaikan dan kita mengambil hikmah juga pelajaran dari apa yang beliau berikan. Pak Fadol Kiai, tempat waktunya saya persilahkan. Shallu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun jati, cakep. Daun salam, daun jati, nu ngajawab ulum salam sing serejeki. Haji salam kapaneglang jauh. Nu ngajawab ulum salam sing kabalayar hutang gaduh hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'un basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji. Sadaqallahul azim wa sadaqa kalamun nabiyil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur anu mulia Bapak pengatur waktu, pemindah acara, garis miring Master of Ceremonial. Lamun di Cibato disebut Bapak Protokol. Sami nunga gantung di masjid ngarana koh nini sarena sok morokok tuluy hudang beuteung lapar hayang ngawadang jeung lauk di baturan kulalap ngarana ameng ka kantor polisi kapangejeung pa polisi keur nyorek aya bobogaan salaki naon ngaranna hatur nuhun ka Bapak MC anu tos masyan waktos kasih pribados supada cumarios dina aya waktos anu sangat dipik hormat kusim abdi mudah-mudahan mantena sing ditami-tami kabarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal. MC nya ganteng bro kayak pemeran Ikatan Cinta udah turunan kan Hadratul Mukarram wal Muhtaram kasadaya anu marulya para ulama, para kiai, para ustad wal ustadah, seluruh pengasuh pondok pesantren, seluruh pengasuh majelis ta'lim, wabil khusus ka pangersana Punraka Bapak Ustad Isnan Isnandar anu ti pasarean alhamdulillah mantena tiasa rurumpaheun dina ieu waktos beserta para kiai, para ustad, para guru sanaos abdi tenyebatan hiji sinarang hijina tapi insyaallah moal ngurangan rasa hormat sinarang rasa ta'dim abdi ka para kiai sadaya samalahan ma anu diteda fidwana siang sinarang wongi mudah-mudahan guru-guru urang kaiji sing paranjang yuswana amin disarehatkeun salirana diberkahkeun milik rezekina
Amin ya robbal. Bu nyah ka guru nyah naon nyah mere sami diabdi ge nyah mere ka guru di dia ge saminya di dia heula memehna kitu. Kasadaya aparatur pemerintahan sipil maupun militer, wabil khusus ka ibu kepala desa beserta rombongan sanaos mantena tos kuih tipayun patali nyondong jadwal deui di tempat nu sanes mantena tos masihan kata sambutanana sanaos singkat akan tetapi padat. Mudah-mudahan mantena dina ngajalankeun tugas ka pamerintahan selalu dipasihan kelancaran dan kemudahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Wabil khusus ka Bapak RT, aya Bapak RT. Mana Bapak RT? Wih, luar biasa. Ganteng RT-na kesebilar kageuleuh tilu kapayunan Bapak RW, Bapak DKM, Bapak BPD sadaya anu sangat dipikahormat ku sim abdi nu mudah-mudahan aranjeunna nu keur ngahayang daya ngolah masyarakat menuju lembur naon ibu ya Lebak Sirna menuju kampung Lebak Sirna Berkah. Mudah-mudahan segala tugas anu diemban ku mantena sing dipasihan pertolongan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Bu karunya ke RT Pak karunya ke RT itu pejabat yang tertinggi adalah RT. Hidup RT. Kang Ara kayak mau balik ngedukung RT. Jangankan kepala desa, jangankan kepala desa, presiden sekalipun tanpa didukung ku RT ngagoyai. Betul? Cuman abdi sok karunya ke RT sok loba diomongkeun ku masyarakat. Tatangga ngieun surat KTP 3 bulan teu jadi-jadi nu diteangan. Tatangga ngieun surat kakak 5 bulan teu jadi-jadi nu diteangan. Turun bantuan, turun bansos, tatangga teu kabagian kabeh nu diomongkeun. Saha ngomongkeun ibu-ibu budak ibu-ibu eta tatangga RT Ceaca Ceaci Ceuca Ceece Cemimin Cemumun si Epi, si Desi, si Maimunah, kerempokeun RT, cok cemumun cenah budak. Halo, turun
nuhun bantuan cenah urang mah teu kabagian tapi cenah dulur nama kabagian. Aya nu ngomongkeun RT aya. Mana jelema? Sing karunya ke RT insya osok nganturan ke RT lamun rek hajat des osok nganturan ke RT lamun osok nganturan ke RT lamun rek rajaban osok mere sirup ke RT lamun rek datang bulan puasa tar sing sabar we teh. Ibu-ibu sing atoh lamun boga salaki RT atoh tuh pan ibu-ibu mah kumaha caroge lamun ibu-ibu boga salaki RT disebut bu, ibu-ibu boga salaki RW disebut bu, ibu-ibu boga salaki lurah disebut bu, lamun ibu-ibu boga salaki tukang urut mudah-mudahan para pamimpin di urang sing selalu diberkahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal. Kepada seluruh segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membangun generasi Islam taat ibadah melalui peringatan Isra Mi'raj. Sahaya sorangan wah kasih baby di situ. sinarang para donatur, para pendukung dina ieu acara, mudah-mudahan apa yang mereka telah perjuangkan dina raragang aya kini acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala jadi amal hade. Naon nu dikorbankan jeung naon nu keur dikorbankan, bahkan apa yang belum dikorbankan, sing jadi panolak balai, sing jadi panarik rezeki yang tak kalah penting sing dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala jadi amal hade sadayana, amin ya rabbal. Kasadaya para bapak, para ibu, para pemuda, sinarang para pamudi, malah pilih ayak karyawan dan karyawati, santriawan dan santriawati, ladies and gentlemen, sadayana anu sangat dipikohormat kusim abdi, anu sangat dimuliakan kusim abdi, mudah-mudahan orang dia sadayana sing panjang umur, amin ya robbal. Bapak MC pengen panjang umur, pengen panjang yang lain Pak? jawaban sing panjang umur, amin. Bu hoyong panjang umur kunaon bung pondok umur, loba anu ngagege hayang we panjang umur, sing panjang umur, amin. Di samping panjang umur orang dia sing sarehat sadaya da panjang umur ge aya
awak geringan wae mah teu ngeunah betul ibu. Umur panjang birit bisul wae. Birit cager ceuli sales mah. Sun hujan. Ceuli cager sirah riot wae. Sirah cager beteng melekpek. Beteng cager suku kekeong. Sing siromun gagajah rematik stroke sing sehat sadayan amin. Dawak cager mah sanajan dangjeung daging hayam dimeunah ibu betul keur awak kering dangjeung lauk pusang pahit. Nukatelo di samping panjang umur amin, sehat badan amin, sing diberkahkan milik rezeki orang dia sadayana. Karena panjang umur awak cager lamun kurang duit mah leles teheras-heras betul. Di Swiss lamun ibu-ibu salakina kurang duit sok pati embungeun ngalayanan carogen. Salaki balik milu ngaji malam Jumat jam 11 datang kaimana assalamualaikum cok pamajikana tuh budak apa sia balik itu hayang ngelebeut da eta salakina kurang duit ditiangkeun ka kamar teh ku carogena eta pamajikan yang nyumpel dina juru dipan ku umbung-umbungna ngelebeut salak aya tembokan di harapan salak di tukangan. Kira-kira kieu lah mana gede biritna cok salakina mah malik ka dieu cek pamajikana aya naon Lukman ayeuna pan malam Jumat mah cek pamajikan cek saha malam Sabtu ya maksudna sunah Rasul mah ngabunuh Yahudi cek pamajikanna cara rape ngabunuh Yahudi siap kolot-kolot bekian aing ti subuh meletuk tepi ka sore malam teh eta salakina ngahuleng kieu aya nasib jadi salaki kurang pemasukan loba kasentak pamajikan aya cok salakina hei Mina mane ongkoh ngaji ka ditu ngaji ka dieu katonggoh ngaji ka Lebak ngaji ka Kaler ngaji ka Kidul ngaji ka Wetan ngaji ka Kulon ngaji Senin ngaji Selasa ngaji Rebo ngaji Kemis ngaji Jumat ngaji Sabtu ngaji Minggu ngaji teu ngejo-ngejo ongkoh getol ngaji tapi lamun salaki hayang teu dibere cek salakina tolol si omeaneun kasinggung eta salakina ngacapruk peuting-peuting hudang pamajikana hei kakak atuh si gablek pikir we kumaha setoran emang naik angkot MC sini bu pokoknya mah
bulan mulut kamari di ulam ngawas kakaduban yang dipanegla cek abdi ka ibu-ibu bu pokoknya marek boga duit tuh boga duit salah kedawa sereneng cek orang Banten teu hayang teu dicekek wae ih sieun Tecara bersalah loba duit balik di masjid jam 11 assalamualaikum cek pamajikana waalaikumsalam dijemput dengan mesra baru pulang ya saya ke kamar yuk ya dibawa ke kamar puting-puting atau pamajikan Aisyah laki kerloba duit menyokot bedak ngarupan kaca meningkos meong coklat beres pakai bedak nyanak lipstick